si hayam. Moal lila ieu. Ulah ulah lila. Moal. Iya iya teh helm deui. Oke. Helm ya, helm kade. Oh. Aduh. Lah yang ngompol lagi ini teh. Eh, Pak, kemana, Pak? Iya, yang ngompol. Oh, mun sok atuh abi entos. Hah? Dengarin keneh pisan ieu motor maneh menang meuli sabaraha euy? Nah motor aing lain ieu. Motor aing ieu kumaha babalas sia ka aing nyangka dihilikeun. Lain nyangka dihilikeun, Bang. Dan nu aing motor ge Vario. Bang sia hurung kitu nyangka dihilikeun. Aing kita tadi ge nginjem motor ti sia ieu. Vario, Vario, nah kumaha jadi nah jadi NMAX. Vario Vario kumaha kunyuk aing teh ulah hiling motor sia. Nu bener ieu. Nah kan ieu kuncina ge kita tadi ge napal bapak. Heuh, kuncina ge lain ieu. Oh, kunci anu aing ku remote. Cing, ieu motor saha? Cik, aing motor aing ke mana ini? Ah, nah kenapa jadi Vario ieu teh? Wah, gitu ku jalma yang tadi pakai helm koneng teh. Ah, ieu mah bener juga teh. Bawa kuncian ieu mah motor teh. Ah. Ah, ah. Sudah teu ningali aya motor NMAX pakai helm koneng jelmanya tadi. Oh, tadi itu tuh. Tadi tuh. Oh. Ah, cek aing ge teu salah ieu mah jelema yang tadi. Nah, ieu motor. Mang. Si waras we mawa motor teh. Tah, ieu motor aing. Ieu motor apa kuncian? Anu aing dibawa. Aduh, Pak hampura pisan. Abi hilap. Hilap hilap. Tuh apa kana motor sorangan? Sakajida naon di dinya deh. Eta make motor lain ngabejaan, make motor nu aing ini. Ya motor aing. Nang nginjem. Nang nginjem? Heeh. Punten pisan Pak, abi motorna meunang nambut tak eta. Matak ge bapaknya ku abi diwartosan koncina pami indit-inditan candak. Teu kenging disimpen dina motor. Bilih kajadian kieu deui. Oh iya aing poho. Iya Pak, bagaimana ini kalau ketemunya sama orang jahat? Pasti dibawa kabur lalu dijual. Tadi teh aku mau ke Babayan. Oh, mau ngising? Mau ngising. Oh iya iya. Tapi untung sama Wan. Iya, ya. Saya mau orang baik Pak. Ah, nuhun atuh kalau Punten gitu ya. Pak. Aku mau ini dulu. Siap. Lainnya saliwura ka di ceramahan itu polisi. Pan heueuh sia teh kuncina ngagantung bel. Kumaha lamun aing garong meureun geus leungit ku aing dijual. Untung aing orang baik. Tapi heueuh nya. Heuh da poho mah hese bal aing teh nyaho. Eueuh obat. Heuh geus indit lah nuhun nya. Ah, ongkosna heula. Nah ongkos naon Pak bal budak ngising sakedeung. Ya bensin aing beak deui.